Satreskrim, Polres Cianjur nyerek pelaku nunyunan aplikasi judi online. Pelaku ngajua shortcut eta aplikasi kaliwatan marketplace. Keuntungan anu dicangking ku pelaku ngahontal mang puluh-puluh juta rupiah. Tah iya ape pelaku anu nyeunan aplikasi judi online nalika digiringkeun ku anggota Satreskrim Polres Cianjur. Eta lalaki urang Jakarta teh mangrupa ahli informatika anu dicerek di wewengkon Banten. Pikeun nyinglar kacurigaan pihak polisi, pelaku nyeunan shortcut link aplikasi judi online anu dijual aliwatan marketplace dina harga Rp150.000 hijina. Satutas kitu pama aya nu rek meuli, pelaku mendarkeun padika muka aplikasi judi online ngaliwatan shortcut link. Kapolres Cianjur nandeskeun shortcut link anu dijieun pelaku gampang pisan didownload ku nu mareuli bari teu kablokir ku Kementerian Komunikasi dan Informasi. Dina eta bisnis aplikasi teh pelaku nyangking keuntungan tepi ka mang puluh-puluh juta rupiah. Pembuat link software, link aplikasi, jadi shortcut dari shortcut web atau shortcut aplikasi agar masyarakat bisa mengunduh atau mendownload aplikasi judi online dengan gampang tanpa harus menggunakan VPN dan tanpa terblokir oleh Kominfo. Barang bukti anu diamankeun ti pelaku mangrupa laptop hiji anu biasa dipake ku pelaku pikeun nyeunan aplikasi judi online, turta hiji HP. Balukan laku nampana, pelaku dijerat Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik kalawan ancaman hukuman 10 tahun bui. Heri Setiawan, Bandung TV.